Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwallah faqad faza al-muttaqun wa usikum wa nafsi ala du'atillah wa ta'ati rasulih fi kulli waqtin la'allakum tuflihun. Ayyuhal hafidhun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul la yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Di Payun, Ketua DKM Musbika Kecamatan Surade, para alim ulama, para tokoh, musim-musim kita hormat, hadirin wal hadirat, mudah-mudahan sadayana dimuliakan oleh Allah fi dunya wal akhirah. Amin. Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah, binadan ieu urang biasa dikumpulkeun iradah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sengaja dikeun sabab lantaran urang jaga kumpul ngariung dina kehidupan abadi dina surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sakaca ngalajengan kana tugas pokok simkuring tadi disebutkeun bahwa dina dana ieu ngisi pansen ngisian acara atas nama MUI simkuring salah senama paminten beberapa tahun kapengker mundurkeun diri ka Ustadz oleh untuk tidak mengisi karena gaduh pengisian khusus di pondok pesantren. Di dadangan dia umat di ketua MUI nuju kirang sehat, bahkan kamari paminten lemah musyawarah kembali pemilihan simkuring disuruhkan beberapa rekan kamu mendampingi beliau dalam mengemban tugas MUI. Salah selama kepapasan kami ketika takdir sudah menentukan apa boleh buat. Satu hal anu janten emutan simkuring baru sadar. Terkadang kita pintar mengkritisi apapun yang orang lain lakukan. Pemerintah kurang dikritisi, pejabat apapun kita kritisi, siapapun orang yang memimpin kita kritisi. Tidak salah, memang tidak salah. Tapi ketika mengemban amanah ia karak sadar, ya Allah, mampukah apa yang pernah saya kritisi, apa yang dipandang salah terhadap orang lain, mampu terurang ketika menjabat jabatan. Jangan-jangan orang mampu berbuat apa. Ieu jadi masalah permasalahan ayeuna di negeri urang. Padahal setiap insan manusia punya peranan tersendiri jangan bangun negeri ieu. Tapi terkadang orang lupa karena tugas orang, tapi orang terlalu resep ningali kesalahan orang lain. Padahal mah ngomean Indonesia mah tinggal ngomean eusina. Takdirna urang sararea sebagai isina dunia ieu, isina Indonesia. Minimal atuh urang. Tayeu pamunten simkuring nyuhungkeun doa ti sadayana. Mudah-mudahan simkuring rekan-rekan anu tos diabanahi pengurusan Majelis Ulama Indonesia mampu ngalaksanakeun tugasna. Doa nanti sadaya. Tugas teu aya alasan, teu aya dana.
itulah bagian kita itu. Nah, mudah-mudahan nu kaduana atas nama MUI Simkuring ningali pembangunan anu begitu megah, PR anu begitu besar. Ayeuna Masjid Al Jalil anu luar biasa. Masjid urang sarerea sampai saat ini bikin kaki pos sabaraha tahun kira-kira orang menghadiri ningali sapertos. Ternyata urang teh teu mampu berbuat apapun. Pusat kecamatan Surade teu mampu. Rek kumaha urang mengkritis membangun negeri, lamun ngabangun masjid seperti kieu urang teu mampu. Padahal Allah sudah menjanjikan keberuntungan sing mau panjang karena menentukan hasil belasan hari. Minimal 13 keberuntungan kurang ketika kurang ikut sumbangsi di masjid. Sebuah amal yang terus kontinu selama masjid ini akhir, maka seluruhnya bakal ngocor ke siapapun orang yang ikut andil dalam sebuah pembangunan. Simkuring apresiasi kepada panitia, oke, para inpaker, para anutas infak, karena ini masih mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala balasan anu lipat ganda. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Urang lajeng karena tugas anu panitia dipasikeun sebuah tema anu cukup menangkan. Eksistensi Allah terhadap alam semesta. Ieu tema teh jigana inti kehidupan urang teh urang kedah terang terhadap bagaimana hubungan urang sebagai makhluk sareng eksistensi Gusti Allah terhadap alam ieu. Ieu pokona kehidupan, mencari ilmu apapun ujungna urang kedah terang saha urang saha Allah. Moal tiasa dibahas 30 menit. Mungkin samingon 2 minggu, 1 tahun 2 tahun mual tercapai bahasan anu sempurna. Tapi di dadangan ieu Simkuring mencoba secara garis besar. Urang awali ku surat Al-Fatihah. Untuk garis besar nahungkeun. Dina surat Al-Fatihah urang geus hafal sadaya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Insyaallah hafal sadaya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Garis besarna dalam dijelaskan ke ilmu bahasa Arab cukup lama memakan waktu. Anu sok biasa kurang diartikan sagala puji kagungan Allah. Salasana lamun ieu bahasa alhamdulillah tos ngajiwaraga rasana di urang sarerea, maka akan selesailah kehidupan. Moal aya takabur, moal aya urang asal leuwih hebat, asal leuwih keren. Sabab surang sudah menyadari alhamdulillahirabbil alamin, sagala puji kagungan Allah. Lamun cek santri mah puji aya 4. Qadim alal qadim, qadim alal hadis, hadis alal qadim, hadis alal hadis. Pujian Allah terhadap Allah itu milik Allah. Kemudian Allah memuji terhadap makhluknya salah sawiosa ketika Rasulullah dipuji ku Allah. La'alla khuluqin adzim. Dalam sosok Nabi Muhammad terdapat akhlak yang mulia kata Allah. Allah memuji Rasulullah SAW. Itu milik siapa? Milik Allah Subhanahu Wa Taala. Karena sosok Nabi pun Allah yang menciptakan. Kemampuan Nabi pun Allah anu masihan. Maka teu aya kebanggaan di makhluk walaupun siapapun. Pujian urang ka manusia kembali. Urang disebut pinter, urang disebut berehan, urang disebut luar biasa. Orang yang memahami tentang eksistensi Gusti Allah, keseluruhan adalah milik Gusti Allah. Sedikit pun dalam hatinya tidak akan pernah merasa berbangga diri. Riksakeun urang diri. Kalaupun ada yang menghina, nah, kebalikannya. Ketika dipuji kita tidak pernah berbangga diri. Sebaliknya ketika kita dihina pun kita tidak pernah tersakiti.
Sabab nu agung Gusti Allah, nu pinter Gusti Allah, nu uninga Gusti Allah, anu sempurna milik Gusti Allah. Sedangkan urang sebagai makhluk adalah makhluk anu serba kekurangan, maha bodoh, maha berdosa, maha tidak memiliki apa. Ketika orang merasa tersakiti hati, ada hinaan-hinaan, secara tidak langsung dalam jiwa kita ada pengakuan kesombongan. Sakali ini lamun urang dihina ngarasa nyeri hati, direndahkan, merasa tersakiti, berarti urang dalam jiwa urang mengatakan, walaupun lisan tidak mengatakan, tapi fakta hati mengatakan bahwa kita adalah manusia mulia. Kita merasa sesuatu yang istimewa. Lamun urang sadar bahwa saat kita adalah manusia yang hina, manusia yang serba kekurangan, hanya kesempurnaan milik Allah, maka kita tidak akan merasa tersakiti terhadap hinaan-hinaan manusia. Paling kita menyadarkan ini. Satu, urang lajengkeun ari Allah teh saha? Rabbil alamin. Anu ae malikihim, anu ngamilik alam, anu ngurus alam semesta ieu. Nah, sagus ya Allah teh malikihim rabbil alamin, anu mengurus A sampai Z terhadap alam. Ma huwa alam, naon anu disebut alam teh? Aya kedangartos dina tafsir Al-Wasit karangan Syekh Tantawi Syekhul Al-Ajhar, disebutkan bahwa alam kullu maujudin siwallah, apapun yang ada selain Gusti Allah itu adalah alam. Sekali deui disebut alam teh kullu maujudin siwallah, segala sesuatu yang ada selain Gusti Allah itu adalah alam. Saha nu ngurusna? Gusti Allah. Jadi manusia, jin, malaikat, dunia, benda-benda langit, surga, neraka, seluruhna diurus ku Gusti Allah. Aya teu hiji perkara anu teu diurus ku Allah? Teu aya. Seluruhna ieu adalah diurus ku Gusti Allah. Teu aya hiji perkara anu teu diurus ku Gusti Allah. Ti A duhikeun ka Z, seluruhna adalah diurus ku Gusti Allah. Teu aya anu teu diurus ku Allah, seluruhna Rabbil alamin, bahwa Allah itu adalah nu ngurus seluruh alam. Murabbi, tarbiyah murabbi eta tina asal dan kata anu sami. Jadi ketika alam semesta ieu aya, Allah sudah tahu pami hoyong ngabahas mah asma zat af'al, seluruhna urang teu bahas karena urang tiasa memahami sesungguhna. Tapi garis besarna bahwa seluruhna adalah milik Allah, seluruhna diatur ku Gusti Allah. Tentang apapun. Tong kaget alam ayeuna ada gejolak kerusakan anu luar biasa. Ketika umat manusia, aya umat Islam terasa teraniaya, ulah kaget. Awas dulunya. Oh, aya umat Islam ulah sieun ku agama Islam hancur. Ya, kurang belajar. Ari agama saha anu nanggung jawab? Allah. Awas, agama itu ditanggung jawab Allah. Rasul mungkin sering Rasulullah dalam beberapa hadis mengungkapkan bakal terjadi di akhir zaman umat Kanjeng Rasul, umat muslim, bagaimana umat-umat kafirin begitu berani ke umat Kanjeng Rasul. Bahkan dicontohkan kuanyuna seperti jalma lapar anu nyerang makanan. Begitu berani. Rasulullah, para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, apakah umat muslim jumlahnya sedikit?" Rasulullah ngajawab, dalam waktu itu bahkan umat Islam jumlahnya luar biasa banyak. Tapi surkanya Rasul, dalam diri manusia aya hiji penyakit wahan. Itu disebut pante cinta dunia, sieun maut, takut mati meninggalkan keduniaan. Ayeuna tayana terjadi.
kemungkinan terjadi ayeuna. Begitu umat kafirin begitu berani nak umat Islam, wanita luar biasa, menguasai luar biasa, Allah ditimbulkan kawannya kanggo umat muslim. Menguasai umat Islam, Timur Tengah hancur, besagalana hancur. Ketika ini terjadi, nah ini sikap orang yang beriman. Saha nu gaduh panyakit wahan, saha nu gaduh penyakit cinta terhadap dunia, takut kita mati, saha kira-kira? Urang sarerea. Ketika ini terjadi, penyakitnya pasti aya di urang. Ulah nyalahkeun batur, ulah nyalahkeun A, B, C, penyakitnya aya di urang sabab urang sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana memperbaikinya? Perbaiki diri orang. Kemudian Rasulullah memprediksi agama bakal bangkit kembali. Ketika terjadi umat kafirin begitu berani terhadap umat muslim, ini adalah sodaq Allah wa Rasul, bukti kebenaran prediksi Allah dan Rasulnya. Justru lamun teu kieu akhir zaman, maka prediksi Rasul apa yang diungkapkan Rasul itu salah. Bahwa ini adalah bukti kebenaran Rasulullah SAW. Jadi ulah sieun, ini kebenaran. Nah, orang harus beradaptasi dalam posisi ini. Kumaha carana orang selamat dalam posisi ini? Ulah ngamahan dosa. Nu salah teh batur jeung batur, urang mah kitu dah. Ya Rasul. Nagara rusak gara-gara salah satuna korupsi, kadang-kadang disalahkeun saha batur, Pak. Padahal orang sadar korupsi teh terus merajalela tapi pikeun ka tungtung pikeun ka hana. Termasuk orang mungkin. Orang adalah bagian yang menjadikan Indonesia ieu rusak. Oh, kamu anu di pemerintahan A B C D lah tekan didongengkeun dia disahkeun hate urang sarerea. Termasuk simkuring di pesantren itu tidak terlepas dari wilayah itu. Simkuring kadang ya ternyata nu ngaruksak alam ieu, nu ngaruksak Indonesia ini adalah urang sarerea. Urang kudu nyalahkeun saha? Nah iya urang mah ka warung-warung teu laku nyalahkeun batur, nyeri cangkeng nyalahkeun batur. Pada segala sesuatu apa yang terjadi itu kesalahan orang. Nah ini yang jadi masalah orang saleh. Kullu yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Katakan segala tidaklah terjadi sesuatu karena diri orang saleh illa ma kataballahu lana, kecuali ketentuan yang sudah dipastikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Awas sekali ini. Segala sesuatu yang terjadi ka urang sadayana illa ma kataballahu lana, itu atas dasar ketentuan ajali utos dipasihkeun ka urang sadayana kakukeun urang. Aya corona eta teh tos titis tulis di ajali walaupun asbabna urang sarerea. Asbab hakikatna Allah, asbab nama tetap orang sadaya. Nah ieu asbabna urang, kerusakan alam ieu urang. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydina liyudhiqahum ba'dal ladzi amilu la'allahum yarji'un. Nampakna karusakan ieu alam dunia di lautan jeung di daratan bima kasabat aydina, seluruhna karena sabab ulah manusia. Liyudhiqahum ba'dal ladzi amilu la'allahum yarji'un. Kemudian Allah simpulkan sedikit dari apa sebab yang manusia lakukan. Jadi nu ditimbulkan di alam dunia ieu adalah saalit tina sabab kalakuan urang. Liyudhiqahum ba'dal ladzi amilu la'allahum yarji'un. Allah menimbulkan akibat dari perbuatan kita, tujuannya luar biasa. La'allahum yarji'un, supaya umat manusia kembali ka Gusti Allah. Sok geura lamun aya lini ayeuna jorengkeun ku lini. Osok kareling tara. Eling nukur itu tara salat istighfar.
nuker usaha istighfar, nuker ngalamun oge istighfar. Kulini jadi ayalan lini teh saya awal. Saya ngajadikeun manusia eling ka Gusti. Ngan jadi masalahna lamun eureun lini, elingna eureun teu. Piraku unggal jam kudu dilinian mah. Tah. Eureunna urang serasa apapun yang terjadi itu harus mengantarkan diri orang menuju Allah Subhanahu wa taala. Saalit urang tapakur, urang seueur dosa teu? Lamun dihitung 24 jam seueur eling seueur teu eling. Lamun seueur teu eling tanpa sahabat Allah Rahman Rahim Allah Ghafur Rahim Allah urang pi surgaeun pi neraka. Kecuali kita paham Allah. Ulama seorang wali Ilahi Rasulul Firdaus Allah bahwa menyatakan orang teh neraka lamun tanpa Ghafur Rahim Allah. Sok logika lamun urang di neraka sorsa keterangan lamun seuneu neraka ditimbulkeun di lunya ieu alam dunya hancur. Jadi jangan hancurkan alam dunia ieu cek simpuring bawa teu kudu make dosa batur make dosa teh sorangan ge hancur ya dunia. Jangan-jangan terjadi na krisis moneter, terjadi na corona bawa gara-gara dosa si Asep. Simkuring ya Allah bawa gara-gara dosa hati. Sabab jangan hancurkan ieu alam dunia lamun urang sadar karena dosa urang teu kudu make dosa batur hancur urang. Ieu make kudu nyalahkeun batur. Dosa batur mah itu karak khobariyah cenah. Awas. Apapun yang orang lain lakukan yang kita lihat itu mungkin benar mungkin ari dosa orang pasti itu salahnya. Butuh saksi terhadap dosa orang. Teu butuh. Sabab kita yang melakukan teu butuh saksi kita bisa menyatakan bahwa kita adalah manusia berdosa. Tinggal seluruhnya kembali ke Gusti Allah, maka jaminanana insya Allah alam semesta ieu negara ieu bakal menjadi sesuatu yang baik. Walau anna ahlal qura amanu wa taqaw la fatahna 'alaihim barakatin minas samai wa seandainya ahli kampung ahli negara amanu beriman wa taqaw takwa la fatahna 'alaihim barakatin minas samai wal maka akan bukakan keberkahan langit dan bumi. Saha ahli negara teh? Saha ahli alam dunia teh saha? Urang. Coba koreksi diri pribadi masing-masing. Hablum minallah na perbaiki, hablum minan nas na perbaiki. Insyaallah menjadikan baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Seluruhna tos diatur ku Gusti Allah. Kullun indillah sadayana ge Gusti Allah. Sebab akibatna sebab urang. Nanti ieu agama bakal nanyeur deui. Tadi ngumpinya bakal di akhir zaman agama bakal nanyeur luar biasa. Jadi urang teh kudu ngahariwangkeun masalah agama. Sabab agama Allah menanggung jawab. Allah menanggung jawab. Ketika ayeuna manusia ada kemunduran anu luar biasa. Ini adalah bukti kebenaran Rasul. Tapi urang kedah nyerak hikmah bagaimana kita selamat dalam kondisi seperti ini. Agama itu Allah menanggung jawab mungkin bakal muncul deui. Tong sieun ditinggalkeun ku abdi Allah tercinta terkeren Kanjeng Rasulullah SAW. Kumaha agama tetap nganjeur. Ditinggalkeun ku para sahabat agama semakin menjabat. Ditinggalkeun ku para sahabat, ditinggalkeun ku para tabi'in, agama semakin luar biasa bangkit. Sabab Allah menanggung jawab. Komo ditinggalkeun ku urang mah tong sieun. Tapi nu sieun mah apakah urang bersesuaian apa tidak? Urang sabab in asantum li anfusikum wa in asatum falah. Berupaya harus, tapi ketakutan itu tidak boleh. Apapun yang terjadi, kullu yusibana illa huwa maulana. Allah lah yang mengatur seluruhnya. Kusabab Allah yang mengatur seluruhnya. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Maka wajiblah kepada mukmin itu berserah diri ka Gusti Allah, memasrahkan seluruh urusan ka Gusti Allah. Ieu urusan teh masrahkeun mah tawakal mah urusan
hate awas urang balah kumaha Gusti Allah sabari hees budak arek jajan rek henteu kumaha Gusti Allah we sabari urang berusaha, bukan seperti itu. Otak mikir, awak gawe, hate cicing. Sabab tawakal pasrah itu adalah pagawean hate lain pagawean awak. Urang masuk dibalik ari awak cicing ari hate hoyuh gawe ka ditu ka ditu. Ari dina pesak daya artos ari anina hate loba. Urang eta. Saehingga ka Indomaret itu bisa jajan. Kuduna na ATM eusian tapi na hate kosong. Pasrah ka Gusti Allah kusabab seluruhna adalah Allah nu ngatur. Falyatawakkalul mukminun, orang-orang anu beriman itu berserah diri ka Gusti Allah. Contohan agama itu Allah nu nanggung jawab. Salih Ashabul Kahfi mungkin terangnya ada orang pemuda saudara sapal 5 atau 7 anu luar biasa melawan kezaliman, melawan kezaliman dikala umat, dikala kepemerintahan dunia waktu setan zalim, berusaha tekad anu kuat sehingga dipenjara, kabur di penjara. Dengan kasih sayang Allah dilebetkeun ka buha, kemudian tidur selama 309 tahun. Begitu nyari geus aman. Jadi ku kadoliman itu dilawan teh ku sarewe ku Ashabul Kahfi. Tapi dadasana tekad anu kuat. Ieu harus ngeureub. Allah yang menyatakan bukan oleh siapa-siapa, tapi itu adalah ketentuan Allah menyatakan. Bagaimana Fir'aun menguasai dunia sehingga dirinya mengatakan bahwa saya adalah Tuhan karena apapun dirinya mampu. Ketika ayat berita bahkan ada sebuah kelahiran sosok manusia yang akan menghancurkan kerajaan Fir'aun. Fir'aun sibuk setiap rumah dijaga anu haram. Ketika kubrak anak lalaki maka dibunuh, kubrak anak lalaki dibunuh. Bertahun-tahun dicaprekeun Fir'aun kajagaan. Tidak tahu bahwa yang akan merusak keur dididik sagala rupa kun Fir'aun. Nyata Musa diurus, diparapan, dididik strategi sagala rupa. Lamun bahasa ayeuna mah Fir'aun ngadidik. Sedangkan Fir'aun sibuk dalam ketakutan berpuluh-puluh tahun ngajagaan. Ternyata yang akan merusak keur dididik ku ilmu Fir'aun sendiri. Strategi nana. Wa makaru wa makarullah wallahu khairul makirin. Ya da keur ngaji tauhid. Jadi urang teu kudu sieun ku Cina, teu kudu sieun ku Amerika, teu kudu sieun ari Cina saha pangeranna kira-kira? Allah. Amerika? Allah. Eropa? Allah. Lamun pangeranna beda arah kita urang sieun. Dek kasih perang ya pangeran bisi pangeran urang. Ari pangeran anu sarua mah Allah sudah menentukan kebangkitan Islam naon sieuna. Keun antara sedang bangun segala rupa urang dua urang nganikmati ge baru dijaga. Tong sieun bahwa ini adalah siklus alam semesta. Siapapun yang bisa menerima dan selalu beradaptasi dalam situasi kondisi itu yang paling beruntung. Ketika malam datang, urang kati isan, ulah maksa berang geura datang. Bisa teu berang didatangkeun urang segera supaya panan poe ayeuna datang nganyinari urang. Mustahil. Lamun tiri simutan, biarkan pagi datang tepat pada waktunya. Dalam kehidupan pun sama. Jangan pernah ada yang ditakuti. Apapun sabab seluruhnya Allah mengatur. Paham ya? Tong sieun, nu sieun mah urang teu bersesuaian jeung hukum-hukum Gusti Allah. Ieu kebenaran Rasulullah seperti kieu. Lamun teu kieu justru gugurlah sifat sidikna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ieu tanda kebenaran. Bahkan namun dituliskan kali itu Ar-Rahmanir Rahim. Nah iya. Ar-Rahman ulama
tafsiran sapali masyhur tafsirna saur sapalina sifat Ar-Rahman itu peranan Gusti Allah bijamiil khalqi kasakabeh makhluk rek muslim rek kafir itu seluruhnya diperlakukan ku Gusti Allah. Rizkina saha nu ngadamel Gusti Allah. Jadi rek muslim rek non muslim seluruhnya diatur ku Gusti Allah ku sifat rahmana Gusti Allah. Sifat ar-rahmin ar-rahim alal mukminina khosoh khusus yang mukmin salah sawiya sangkin di surga. Jadi ulah urang ngadoakan lamun main bola geura Indonesia jeung luar negeri doa urang teu dijawab. Pan batur ke sarua pangeranana. Ya. Tong aneh hal-hal seperti rizki Allah nu ngatur ku sifat Ar-Rahman Ar-Rahim seluruh makhluk ku Allah dipasihan sadaya. Tong aneh rizki ku saha diatur? Allah. Tos pasti urang pasti dipasihan rizki. Pasti. Lamun pasti ragu deui teu. Nah ieu urang. Wa ma min dabatin fil ardi illa Allahi rizq wa seluruhna di muka bumi ieu Allah nu masihan rezeki. Tong sieu ieu mah ngahal sautik ganengna luar biasa. Awas, tong dikaitkeun kana pamarentah ieu nya, dukung mendukung bukan. Tapi hal-hal ieu pasti terjadi. Osok riweuh urang kumaha? Sok urang tapakuran. Rek nyebutkeun dunia semakin mundur kumaha? Motor beki seueur beki saalit ayeuna jeung kapungkur. Oh, emutan 30 tahun yang lalu jeung ayeuna motor seueur mana? Ayeuna mobil seueur mana? Mahal ayeuna mahal baheula. Jadi dunia ieu leuwih maju leuwih mundur. Nah, coba geura jarum coklat baheula sabaraha? 700 perak meuli batangan ayeuna 15.000 meuli bungkusan. Ibu sok harga baheula beas mungkin ngalami 2.000 1.000 saleter ayeuna 10.000. Urang mampu keneh baheula keur 1.000 mampu keneh ayeuna. Mending murah deui cara baheula mending mahal tapi cara ayeuna. Terus masalahna naon atuh? Lamun kapungkur 1.000 urang teu pati mampu kabeuli. 10.000 ayeuna mampu urang hayang sabaraha dahar tinggal daek, baheula mah dahar ge dipasi, dipisah-pisah. Ayeuna mah 10.000 daek sakadaek. Lamun baheula hese 1.000 hese 10.000 babari. Lamun engke 20.000 kudu leuwih yakin pasti leuwih babari deui. Karena fakta 1.000 hese 10.000 babari 20.000 pasti batu babari ya ieu. Ieu fakta sanes ngalamun. Janji Allah dunia itu bakal lebih luar biasa. Rek nyebutkeun ayeuna kurang kumaha? Kapungkur motor 2 jutaan eksklusif ayeuna 35 juta. Kapungkur ojekan duaan ayeuna 2 per motor di bumi. Mending 2 juta deui motor tetep hese cara baheula mending 35 kabeuli. Kabeuli. Wah, engke mah 70.000, 70 juta kan berarti kabeuli emek 3 engke. Kan fakta. Urang ka sakola kapungkurna motor nyeken. Di sapatu teu. Ari ayeuna budak urang ka sakola mapah atau na motor? Na motor. Kabayang teu incu urang ke dina naon? Oh, ini orangnya mobil. Cicit orang membawa helikopter itu sewa. Iya fakta. Terus naon atuh nu jadi masalah? Nah iya. Sok ari corona aya masalah teu corona. Memeh corona orang tuang teu. Datang corona masih kena tuang teu. Memeh corona boga gaduh motor. Datang corona motor ka ical teu. Memeh corona gaduh bumi. Datang corona bumi ka ical teu. Terus naon masalahna? Sok naon masalah? Masalahna teh memeh corona teu meunang bantuan, datang corona meunang bantuan eta.
teu pernah teu eureun teu ngarokok teu areureunnya. Tah gitu. Jadi naon anu masalah? Masalah dunia tapi kan ke akhir dunia janji Allah, prediksi Rasul bakal terus bangkit luar biasa. Masjid terus beres. Da akhir zaman mah bakal pagreng-agreng masjid mah. Kan ngeusian Allah. Gitu. Pasti jadi. Nah, jadi tak ada masalah asli nama. Ketika pandangan orang jelek, maka seluruhnya akan menjadikan kita sengsara. Tapi ketika kita memandang baik, maka seluruhnya akan menjadikan kebahagiaan yang dari orang. Sok taroskeun ka tukang off-road aya di off-road. Ka tukang off-road mah ningali jalan leutak teh, oh gunung, kahana. Atau keren. Tapi ketika dilintasi ngagubrang seserian dah. Mobil rusak, wah seri kene. Padahal jalan itu boleh. Ketika dirinya mengatakan bahwa ini adalah lintasan baik, maka bahagia. Ibu nyaah kamu orang kali. Nyaah. Ari murang kali kagungan saha aslina. Kagungan Allah. Ari urang naon atuh peranan urang? Katitipan. Kira-kira nyaaheun nu gaduh nyaah nu katitipan. Nu gaduh. Ulah bingung. Allah langkung nyaah ka urang. Keun aya corona gering, tong aneh ku gering da urang mah jelema. Da moal kacida-cida teuing gering nage paling kacida maot. Dokter nage maut, ahli jampe nage, emang dahe kurang teu maut-maut. Kan henteu naon masalahna teh aya masalah. Yakin teu aya nu pangnyana lagi urang kecuali Gusti Allah. Lamun inung nu begitu tekat sifatan Rahman Rahim geus nyah luar biasa, kumaha kabayang Allah nyaahna. Make ragu keneh. Tah ieu ilmu yakin ku Allah dirisian yakin faktana buktina nya deui tika pungkur beuki senang ka dieu tapi kunaon untuk hari esok make ragu deui urang mah ragu tur Gusti Allah dina kitab Taurat tapi anu tos ditranslate ya benar Adam la utallibuka harta sakit la utalib kaulat meredih ke anjeun bi ibadati godin kana ibadah poe isukan. Allah mah tara meredih ibadah kana poe isukan. Atau misalkan subuh isukan aya kewajiban urang kan. Teu dititah ku Allah tidak mikiran subuh isukan. Allah teu marentah la utalibuka bi ibadati godin. Aing teu pernah marentah ibadah ka maneh poe isukan. Tapi lu diparentah Allah mah subuh tadi. Wala tutalibka, walam tutalibka birizq ala rizki godin. Kusabab kitu tong sok menta rizki yang urusan isukan dae karena nitah perkara paisukan. Ya Allah, urang make ragu keneh ka Gusti Allah, ya Allah, ya Karim. Ragunya cara nganggap Allah teh tukang ngawadul urang. Salagi kena aya orang pasti rezeki aya. Dibedakeun kalau nu beunghar fakir tapi bahagia kalau diratakeun. Awas 100.000 urang tarang mikir 100.000 mah kumaha carana urang bisa hirup tina 100.000 teu pernah pengurangan tapi sarot urang bisa hirup. Osok mikir tak kitu tahara. Butuh balanya minyak goreng beuleikeun, butuh tuang pasieun. Isukan mah isukan. Dina 100.000. Ketika dina saem karak berpikir, kumaha carana ieu urang hirup saem di teu ngurangan, tapi urang hirup tetap sejahtera. Mulai dulu. Ngurangan we 100 juta, semakin gelisah. Karena pemikiranna geus kana fakir. Tah matakan keluar kadzal fakru ayyakuna kufran. Ketakutan fakir inilah mengajadikan orang kufur. Sanajan triliunan, dia takut dia ingin bertambah, itu keranjang iman bisa. Daya artos orang takut fakir,
maka bisa menjadikan hilangna iman. Sanes fakir anu nyata. Waliullah sadayana seueur nu fakir. Tapi ketakutan inilah yang menjadikan manusia bisa timbul dalam kefakiran, takut fakir. Tina fakir mah hiji masalah hayang beunghar. Tina beunghar dua masalah, hiji hayang namahan kakayaan leuwih beunghar, nu kadua sieun fakir. Nu fakir mah teu sieun fakir. Da eukeun. Teu pemikiran hayang namahan penghasilan, teu sieun fakir mah. Pemikiranna terbebas. Nu beunghar bisa bahagia, nu fakir bisa bahagia, cara tuang. Nu beunghar bisa nikmat, nu fakir bisa nikmat, asal awakna anu sehat. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Seluruhnya urang tos diatur ku Allah. Rizki anu dituang ku urang melimpah luar biasa. Dina ieu Ramadan urang meningkatkan berjamaah, ditingkatkan ngaji Quran, ditingkatkan tolab ilmu, ditingkatkan seluruh ditingkatkan. Rasakan buktina rizki melimpah luar biasa. Pan biasana nama orang arek ngaji isu kumaha budak sakola kumaha gawe. Dina Ramadan mah aya alasan kitu ini we. Nya. Ngaji Quran teh boga alasan Ramadan terus dibaju. Ieu bukti walau anna ahlal qura amanu, seandainya ieu seperti Ramadan ieu berlaku terus tiap bulan, insyaallah segala sejahtera. Ngajadikeun urang teu sejahtera ada pola urang nyalira. Nu jadikeun sengsara urang ada pola urang sa. Nu ngajadikeun gering ieu adalah urang seluruhna sadayana. Tong nyalahkeun sasaha. Maki perbaiki alam dunia, perbaiki Indonesia ku ngomean eusina. Urang ditakdirkan sebagai isi negara Indonesia. Heupan hese komo ngomean batu, ngomean awak urang nu bisa dikakalerkeun di kaki dulu geus ngarasa hese, komo ngomean awak batur anu teu bisa dikendalikeun ku urang. Daya deui cara seluruhna kembali ka Allah Subhanahu wa taala. Sakitu anu tiasa didukikeun kirang langkung nyukeun hapunten. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.